dicek ku Syekh Maulana Ishaq kebenaran anak, terus tanya ternyata orang jin anak Syekh Mansur ngarupa bapakna, waktu diusir mentah-mentah, diusir langsung naik ke Gunung Karang, panjang kan itu dongeng tuh kan, mayar mantek sia kaya orang cerita sejarah, yuk cerita sejarah ala kadar. Syekh Mansur datang ke dia, marah Syekh Mansur, mana Mansur eta, lain Mansur teman anak aing bejana sudah kadi itu ke Gunung Karang, langsung kemat ke Syekh Mansur datang anak Hampura. Sejarah Banten tahun 1525 Syekh Syarif Hidayatullah Banten selesai kamu. Begitu wafat tambuk kekuasaan dipikeun ka Maulana Hasanuddin tahun 1570 wafat. Lanjut deui Maulana Yusuf, lanjut ketujuh Syekh Maulana Mansuruddin bin Kiai Abdul Fattah, Raden Abdul Fattah, Kiai gede. Cek bapakna Mansur neule di Banten sareuk ayeuna agama. Ju maneh ka Baghdad, tas di Baghdad, terus ka Iran, tas di Iran, terus ka Mekah. Panggihan A B C. Sabaraha tahun maneh didinya tergantung kumaha guru maneh engke karak balik deui ka dieu. Mangga nurun Syekh Mansur berangkat ke Baghdad. Kulantaran Syekh Mansur teh di Baghdad kurang pati betah jeung eta teu kapanggih jeung jelema anu dituju. Geus kitu we akhirnya titah ngembangkeun atas nama Banten di Baghdad jadi langsung ke Iran. Oh di Iran leuwih betah gegeran we ka Mekah. Sampailah di Mekah apalagi jeung guru nu dimaksud didinya lah belajar ilmu zahir jeung batin istimewa Syekh Mansur teh pohara luar biasa. Nah kadenge lah di Banten ieu teh rusuh anu luar biasa, penyerangan Belanda, penyerangan kafir. Syekh Mansur teh dengan ilmu batina langsung pulang melalui sumur Zam-Zam, langsung asup semenit 2 menit muncul di Cimanuk. Eta teh di Cibulaka langsung keluar. Oh caing mah teureureureur hampir kabanjiran urang dinya ya gara-gara si Mansur nagara aing kabanjiran. Syekh Mansur diundang deh, oh sudah teh banjir cek Syekh Mansur teh langsung ditulis di batu ayat a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim, ditulis ayat teh eta wal yatalattaf wala yusana bikum ahada. Balik teruskan ku aing lah ya ku sia dirarekam eta para ti mepes eta kos kitu tah ya batuna langsung dibalangkeun adinya tak hurufnya na cai langsung salah. Hebat Syekh Mansur. Tah ieu keur carita Syekh Mansur. Didinya balik deui Syekh Mansur teh ka Mekah. Jah horenganan barang turun Ki Mansur mah sarieun kabeh. Raja kan bapana teh raja ka-7. Jadi ndek dibikeun kerajaan ka Syekh Mansur teh masantren heula. Nu mantak teger Banten teh lantaran dicekelna
Syekh Syarif Hidayatullah, Syekh Maulana Hasanuddin, Syekh Maulana Yusuf, Syekh Abdul Mafahir, Syekh Muhammad Heula, Syekh Abdul Mafahir. Terus eta teh ahli-ahli Allah kabeh kuari dicekel ku Syekh Abdul Fatah, dicekel ku Syekh Mansuruddin. Titah mah santri heula ge ka Baghdad, ka Iran, langsung ka Mekah. Sebeuh kurang dicekel raja kunyana. Raja kuari. Maksudnya Banten. Maksudnya eta saya ngomong atuh aing. Teger Banten dicekel kunyana mah. Tuh, ya Mansur. Pohara. Balik deui lantaran aman. Balik deui saya Mansur. Ka Mekah titah ku bapana deui can anggeus maneh belajar. Ulah sombong sia cenah kakarak bisa ti sumur Zamzam ka dieu sakitu bae can ngalawan ka Abah mah. Itu lamun dicaritakeun ilmu Abahna pan pohara jasa. Sebab naon? Kapal Belanda anu deuk nyerang Banten teh ditunjuk doang ngaguli. Lamun dicaritakeun emang kumaha Banten. Mantap kuari ilmu Banten pohara keneh. Alhamdulillah ilmu Banten teh kuari masih keneh muncul keneh. Kamari ilu demo teh pan paeh ka urang. Tamang cecerek mah. Lu asli nama tuh bau balaya kene. Nah, sampai di Maulana Hasanuddin teh datang ke Lampung, dijadikan negara Banten teh. Oh, pohara. Terus datang ka ditu. Ka Jawa. Ah, geus eta mah keur ngalalakonkeun eta. Neuk ngalalakonkeun teh Syekh Mansur balik deui maneh ka Mekah. Balik deui, tapi ulah make jajaten sia. Ulah make jajaten. Naik kapal. Teu meunang make jajaten. Padahal bisa jadi jatah perem deui bacakeun sat datang deui ka Mekah teu meunang ku Aban. Langsung naik perahu, naik kapal. Datanglah ke Mekah. Belajar deui terus hebatlah Syekh Mansur teh. Begitu hebat, enggak sakabana balik sia. Balik. Cukup. Kunaon ai balik mampir heula di negara Cina. Jadi aya nu mawa di kapal teh ya, titah mampir ka negara Cina. Mampirlah di negara Cina, ternyata nu ngajak ke negara Cina teh Ratu Jin. Maka Syekh Mansur teh ya cicing di negara Cina, kampungna kukula mun disebutkeun aya kampungna, aya RT-na, aya desana, aya kecamatanana, aya pulongna. Teu kudu heulanan, panjang teuing. Isi mah ngaji ka dieuna ge teu mayar ieu. Ieu kan sejarah. Siapa masuk ke ambayan gitu. Tadi bener kuliah Pak. Nyawainnya di buku kuliah mah. Nah, kasih bulan kawin lah jeung Ratu Jin. Syekh Mansur teh boga anak. Syekh Mansur kawin tengah bawahnya eta kawin jeung Ratu Jin tengah sama sekali. Nah, ieu teh kan nyaritakeun jajatenna. Jajaten. Jadi maksudnya kia sehebat Syekh Mansur teh masih keneh bisa dilojokeun ku jin. Bapana seuri bae. Anak aing waduh. Waduh, jakena bisa kawin heula jeung jin geus budak nanaonan dekena. Ah, tak kajen. Cek bapana dikajenkeun. Pasti aya sejarah nu parang keneh. Nah, geus cicing, ajupan lain sakedeung aya boga anak mah tuh. Boga anu mah kebel datang ka anakna teh umur 12 tahun. Syekh Mansurna masih di Cina kene di hiji lembur balik bajak. Lemburna, RT-na, desana jeung pulauna. Nah, ieu nu modelna kieu, nu modelna bapakna maot Syekh Mansurna masih di negara Cina. Ieu teh tambuk deuk dibikeun ka Syekh Mansur. Syekh Mansur teh boga adik ngaranna Ishak deuk dicekel teh ku Ishak. Ulah cek masyarakat jeung punggawa-punggawa ieu teh anu mesti jadi raja Syekh Mansur. Ieu mah adina ulah cek manehna. Sanajan eueuh kita kurang tungguan. Kitu kan permasalahanna tetapi nurut Syekh Ishak mah. Nah, ieu kan jadi masalah ye. Kuari teh turun ti kapal di Labuan turun atas nama Syekh Mansur. Percis kok Syekh Mansur segala rupana beungeutna pakaiana gaya-gayana datang kan disambut bawa tuh disambut dijadikan raja jadilah raja yang mengatasnamakan Mansuruddin. Waktu hebat luar biasa
ngan sapoe dua poe tilu poe tindakan-tindakanana berbeda jeung bapakna jeung berbeda jeung agama iku jadi lain deui sapopoena anu tadina judi diulahkeun kunyana dimenangkeun anu tadina awewe keras teu menang sambarangan kuari dibebaskeun masyarakat kaget si Mansur Asy apa lain sih coba cek deh ka ditu dicek deh ke Cina ternyata Syekh Mansur nama aya kene di Cina Mansur mencar ngomong urang mah aya Mansur di Banten saha ge atuh kula mah ieu di dieu kene ka karak detalik bang ieu geus jadi raja ieu sataun atuh dicek coba Mansur mana eta coba dicek aya dua Mansur Masya Allah jeung anu disanghyang mah tilu meureun tama Mansur mana tama jeung di Jakarta mah Mansur S aya jadi raja begitu dicek ku Syekh Maulana Ishaq kebenaranana terus tanya ternyata orang jin anak Syekh Mansur ngarupa bapakna waktu diusir mentah-mentah diusir langsung naik ke Gunung Karang panjang kan eta dongeng tuh kan mayar mantek sia kae orang cerita sejarah yuk cerita sejarah ala kadar Syekh Mansur datang ke dia marah Syekh Mansur mana Mansur eta lain Mansur mah anak aing bejana sudah ka ditu ke Gunung Karang langsung kemat ke Syekh Mansur datang anak hampura nah ieu mah keur carita jadinya datang ke dia beda keputusan anak siga munafik di tengah-tengah keur dakwah Islamnya aya bae ta gangguan munafik jin teh eta teh mantak du kuari urang keur bebeunyan bener-bener dakwah Islam di Indonesia aya bae ta kiai anu mengkol jin bage sarua atau negarawan anu keur bejeuna urang teh ieu teh keur bersatu NKRI keur bersatu Bhinneka Tunggal Ika nyana beda ka ditu padahal mah orang Indonesia kene endahan ngembangkeun Palu Arit jin tage sarua di Gunung Karang meureun turun atau di Gunung Cereme meureun ieu mah keur carita nah seperti eta turun Syekh Mansur ka dieu muarah Syekh Mansur langsung ulah turun maneh di Gunung Karang satungtung aing can ka ditu berangkatlah negara dicekel ku Syekh Mansur rapih deui selama 1 tahun naon bae nu berbeda ambalaya perbedaanana waduh Syekh Mansur teh hadena aing kaburu balik ka dieu mun henteu ieu bisa jadi cilaka deui negara Banten akhirna cicing di Gunung Karang maka Syekh Mansur ke Gunung Karang neuk meang anak belok ke kiri aya tangkal di dinya singgah di dinya Syekh Mansur eureun heula naik deui belok deui ka kanan aya tangkal di dinya tah eta teh tangkal nu sok dibeulung teh naon ngaranna menyah cicing deui di dinya Syekh Mansur malah nyokot Syekh Mansur teh pangpangna terus di paprasan make leungeun paprasana lain make golok pe lain make leungeun ente ge lamun ka Gunung Karang cokot make leungeun ayo sia balik pae sia pakelah tungkeun ku Syekh Mansur teh naik deui istirahat lain saistirahat horenganan kapanggih jeung jin-jin nu aya di gitu Gunung Karang naiklah Syekh Mansur hayang kapanggih jeung anakna ditanya di mana maneh ye di dia di Puncelot serem nggak ada puncelotnya nah Syekh Mansur teruskeun naik moal diteruskeun bae sadongengna panjang kene datang ka Syekh Mansur ka Lampung datang ka Syekh Mansur balik deui datang ka Syekh Mansur nurunkeun ilmu datang ka Syekh Mansur ngaku ka kiai-kiai sebagai muridna nu mana aya sejarahna henteu sembarang sanajan Syekh Mansur geus maot aya patilasanana makomna di dinya tetapi Syekh Mansur terus makarakayangan ka pesantren-pesantren anu nganasab ka anjeun mantak di Banten mah sejarah anu luar biasa jeung diakui dunia lain sekedar se-Indonesia dunia ulah ku Syekh Maulana Hasanuddin mantak ngaranna ge ambalaya Syekh Syarif Hidayatullah Syekh Fatahillah Syekh Nuruddin Syekh Kitu Badruddin Syekh loba jasa ngaranna di samping Syekh
Syarif Hidayatullah ngaranna datang kaya 9 ngaran nyana-nyana kene yehehe besi di lembur aya anu ngaku Syekh Badrudin eta ge termasuk termasuk eta masih kene Hidayatullah kene teu make Syarif eta kalau ngaranna Syekh Mansur ngaranna teh Syekh Mansur teh Abdul Soleh Abdul Jabbar Syekh Mansur teh mantap engke ka kiai ieu merewira ieu julukanana Abdul Jabbar ke mana besi hayang kapange jeung Abdul Mansur kene nu ieu mah Abdul Soleh dan lain-lain sebagainya buajang urang seputar nyaritakeun Syekh Mansur Banten pohara luar biasa ieu mah keur carita ge lainna naon siluman heula anak Syekh Mansur siluman ngarupa jadi Syekh Mansur jadi raja heula di Banten teh cuman acak-acakan ngaranna dicekal ku siluman mantap lamun nagara acak-acakan siluman meureun di dituna aya tetesan ieu mah keur carita doang nya sia ge anak siluman ieu urang kait-kaitkeun sejarah pohara Masya Allah tahun akan dijelaskeun kulatan tahun aya kabeh tahun-tahun ge datang ke berangkat ke Mekah nage aya tahunna aya harina Masya Allah kari jelas urang carita sejarah seperti eta teger Banten mah sebab naon ilmu Syekh Mansurna masih kene di Pandeglang aya nyekel walaupun hiji dua di Serang aya kene nyekel walaupun kaciri ge bakal nu nyekelan ilmu-ilmu Syekh Mansur Tangerang walaupun aya hiji dua nu nyekelan kaciri aya tanda-tandana mantap tanu nyekelan ilmu Syekh Mansur mah mun ka Lampung Masya Allah aya mau geus aman baturna nya jeung moalna naon eta sejarah Syekh Mansur waktu ka Lampung angel keneh eta mah bau anu mau katimpah kayu teh anu buntutna aung-aungan teh nayar sia kaing kurang lamun dijelaskan tentang Banten timimiti Syekh Syarif Hidayatullah datang ke Syekh Maulana Hasanuddin datang ke Syekh Maulana Yusuf datang ke Syekh Mansur datang ke setelah Syekh Mansur anu anak jeung insunata di Jawa Tengah Ambalaya Syekh Mansur lobaan di Jawa Tengah di Banten nyaho aya ngaranna pesantren-pesantren di Jawa Tengah teh di Jawa Tengah turunan Syekh Mansur teh tertulis aya saajana nulis aya nyaho tuh sia mah terus pokoknya manusia mah jarah meuli es beres gitu bae ulah sok hayang nyaho ka Banten jarah meuli sawo beres itu saona ge asak henteu pahit henteu Masya Allah karim nah inilah cerita seputar Banten nu mantak lain lalagahan tuh Banten mah urang nyaritakeun Syekh Hasanuddin muringkak bulu ujianna diceritakan perjuangan ceritakan ilmu Masya Allah lain letik-letik jelema Syekh Maulana Hasanuddin dilanjutkan ku Syekh Maulana Yusuf lain letik-letik jelema teh boga keistimewaan Belanda gimbir teh atuh jelema henteu sembarang mentak jadi raja teh beujeuhna urang ge lamun jadi raja teh kudu geus kitu minimal urang teh dek jadi kiai kudu ulah hayang nanaon cara Syekh Maulana Hasanuddin cara Syekh Maulana Yusuf ditinggalna eta sabaraha puluh hektar wakaf Syekh Maulana Hasanuddin eta bener sekitar Banten ayat tulisanana wakaf Syekh Maulana Hasanuddin dari masjid ke barat berapa dari masjid ke selatan berapa ke timur berapa ke utara berapa eta teh masih kena tertulis encan dirobah masih kena tanah kesultanan ji lamun kula dia jadi sultana beak wae kamu dijual wae enggak wae lebih tolol cenah kiamat tanggung tolol aing geus ya kene urang lamun cerita Banten lamun cerita Cirebon cek kitu Syarif Hidayatullah sabaraha ribuan hektar di Tegal ka dieu eta teh Kesultanan Cirebon mun kurang dicaritakeun dibuka lebaran Cirebon beuki muringkak bulu parah Cirebon mah caritakeun Cirebon ge bongan Habib bae kamari carita padahal mah kawan itu kula mah teu pernah carita Habib di heulaan bae geus tutup sakitu bae cenah geus mulai teruskeun lah pokona mah dijelasna mah iya siluman jadi raja
si anak siluman nggak sih gitu. Wa matu wa hum kafirun. Atau munafik teh lantaran benci ka Kangjeng Nabi atau benci ketika datangna ayat surat atau manehanana teh ngagegeikeun tambah-tambah kebencianana kata kepae status paehna kondisina wa hum kafirun. Naudzubillah min. Mudah-mudahan orang diberi iman ke Allah nu kuat, yakin iman orang nu mantap, percaya orang ke Kangjeng Nabi anu teger, sehingga Al-Qur'anul Karim teh dijadikan satu kepercayaan mutlak datang ke orang diamankan ku Gusti Allah fid dunya wal akhirah bi barakati ummil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.